Emang boleh cenah orang ayeuna keur ngaji seserian? Boleh anu ulah teh nyeungseurikeun anu emang boleh ayeuna urang seserian babarengan? Boleh anu ulah teh seserian. Naon teh berarti beri molotot ka dieu nyebut galona. Ari ibu kapaksa ka dieu? Dipaksa henteu bagus. Kusabab kana tolab ilmu mah urang teh ulah kapaksa jeung dipaksa, tapi kudu maksakeun. Apalah arti urang ayeuna salat 1000 rakaat lamun misalkeun teu dibarengan sareng ilmu. Nah, resep teu ningali pamajikan anu glowing, resep teu ngambe pamajikan anu seungit, cik di marodalan henteu. Astagfirullah. Ulah loba gaya, da kusabab cantik teh perlu modal, betul gitu? Betul, tarimakeun pamajikan siga bangbung masa eutik, Pak. Pamajikan abdi mah siga simeut neng, tarimakeun siga simeut oge. Da cantik itu perlu modal. Bapana bade cai, bade nyai. Bapana bade kopi, bade pipi. Bapana bade tuang teh bade tumpak. Da salakina ngahuleng, anakna ngahuleng. Indung jeung bapak ieu tumpak naon cenah. Kusnu heueuh bapak-bapana resep cenah pamajikan nu seungit ari manehna bau. Ibu baraun naon salagi aja teh? Bau bako, bau udud, bau neraka, bau naga, segala rupa ya. Matakan rek sare teh make parfum. Ieu mah make geliga. Atuh nyereng kana panon teh peurih, si aja teh peurih. Ya Allah salakina balik gawe teu make baju kieu, kelek teh si aja aduh lieur cenah ka puskesmas kunaon karacunan kelek salaki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuli buleng ka Mang Yana cakep, aya Mang Yana di dieu, aya belah mana Mang Yana. Anu harulang-hulang mudah-mudahan sing dilancarkeun urusanana. Meuli rantang ka biratna, aya di biratna. Anu barogah hutang mudah-mudahan sing dilunaskeun hutangna. Ecah hayang lunas hutang atuna bayarnya dikakompit tika kiamat oge teu dibayar mah moal lunas leres kitu. Masyaallah kumaha ngawalar salamna ikhlas, ridho, teu kapaksa, rela, saladar. Si anu teu elingnya. Aduh, hatur nuhun bapaknya. Ih, hatur nuhun. Mudah-mudahan pamajikan asing opat. Amin. Urang doakeun mudah-mudahan anu ikhlas ngawalar salam tina manahna pamudah-mudahan sing dinasibkeun tiasa ziarah ka Mekah sareng Madinah. Amin. Ibu hayang ka Mekah geus daftar acan baroga duitna atuh saharek nu mawanya. Tapi ulah leutik hate mudah-mudahan urang sadayana nu hadir dina ieu patempatan sadayana sing dinasibkeun tiasa ziarah ka Mekah sareng Madinah. Amin. Kari-kari mun balikna ka bareuli sawah. Amin. Kajian imah nu megah. Amin. Kabeli mobil nu mewah. Rizkina sing tambah-tambah, milikna sing tambah-tambah. Pamajikan si bapak oge sing nu ieu tambah nu belah ditu ulah. Tenang Bu, palebah dinya masih kuring ge teu satujunya. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadhil lailah lailata sururah wal fararah wa ja'ala hadhil jam'iyah jam'iyatan muhassalatan biha syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibus syafa'ah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi
أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الآية صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله ربي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي والله أعلم بمراده. أما بعد. Pangpayuna anu kusim kuring depi hormat pengatur waktos penata acara keresana MC paling mana MC teh alungit eta anu pamudah-mudahan ku Allah dimuliakeun amin. Aga teristimewa segenap panitia penyelenggara acara ta'lim wa takrim peringatan peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana dina wengi ayeuna parantos ngayakeun hiji riungan, parantos ngayakeun hiji acara, yakni acara peringatan peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan perjuangan para panitia sadayana ku Allah sing digentosku berlipat-lipat ganda amin ya Allah ya Rabbal. Margi naon ceker ngayakeun acara samodel kieu teh panitia teh ngabutuhkeun pangorbanan leres Pak. Pangorbanan naon wae rupi-rupinya aya nu ngorbankeun harta bandana, aya nu ngorbankeun tanagana, betul, aya nu ngorbankeun pikiranna, bahkan aya anu teu mikir-mikir acan, aya panitia nu teu mikir kajen we kasebutna panitia tapi teu gawe aya da batur marek teu gawe kumaha bu rek disebut teu mikir kumaha da nu garawe mah cara rape laras kitu capek nate kumaha ti mimiti ripuh nyiapkeun acar araya Bapak araya Pak pamun rek maot-maot teu wasaraan mah kagoknya cok sing tari kaluarkeun sia ti mimiti nyiapkeun acar nyieun ten masang pang nyewa sonsis ibu-ibuna mararas masak ti mimiti mencit hai mencit dom mencit sap mencit anu genut rek dipencit di dieu mah. Apakah itu semua tidak membutuhkan pengorbanan? Ngabutuhkeun matakan urang doakeun ku sadaya mudah-mudahan perjuangan para panitia sadayana ku Allah sing digentos ku berlipat-lipat ganda amin ya Allah ya Rabbal. Oge teh hilap ka para kasepuhan para alimil ulama asatidz wal ustazah wabil khusus ka guru-guru urang sadayana para pimpinan majelis taklim pimpinan pondok pesantren oge guru-guru urang sadayana anu aya di lembur anu mana tetiasa disebut namina hiji-hiji namung tengirangan kana taklim sareng takrim simkuring anu mana luar biasa tawaduna guru-guru di dieu nya bunya anu mana parantos ikhlas manah ngasihan waktos ka simkuring parantos ikhlas manah nyanggakeun waktos ka simkuring anu mana luar biasa guru-guru urang sadayana amat pisan ngahargaan ka simkuring ari simkuring di dieu sapertos teu ngahargaan Pak. Nah kitu ieu buktina guru-guru urang sadaya mah dihararandap ari simkuring kumawantun calik di dieu sawios. Teu lain salah abdi nya banyak, tapi salah paniti. Kusabab dina peuting ayeuna teh simkuring teh keur diatur ku pani. Dalam artian peuting ayeuna teh simkuring teh keur dibayar ku pani. Matakan hampura Pak, hampura bah ieu simkuring awewe di luhur lalaki dihandap. Kenai. Ada kali-kali atuh awewe di luhur supaya aya variasi betul gitu. Urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan guru urang sadayana ku Allah sing dipasihan sehat badan amin. Ditambih-tambih barokah ilmuna amin. Ditambih-tambih barokah amalna amin. Oge nu janten putra sinareng putrina sing janten putra putri anu solih tur solihah anu tiasa neraskeun perjuangan mantena amin ya Allah ya Rabbal. Oge teh hilap ka aparatur pemerintahna manawi aya tikawit Bapak RT aya atuh Bapak RT palih mana eta Bapak RT mana ngacung cenah Ibu RT aya palih mana mananya di masjid ari Ibu RT na sabar hiji 10
ari Bapak RW na aya palih mana Pak RW euy aya Pak RW Bapak Kadus aya palih mana nyumput geningannya Bapak Kades aya palih mana geningan eta teh urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan pamimpin urang sadayana ku Allah sing dijantankeun pamimpin anu adil amin pamimpin anu amanah pamimpin anu bijaksana pemimpin yang senantiasa dicintai ku rakyatna sehingga Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun desa urang ngajadikeun kacamatan urang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur soleh anu mimpina soleh anu dipimpina amin ya Allah ya Rabbal. Oge teh hilap ka ibu-ibu bapak-bapak hadirin hadirat umat Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumaha daramang sadayana. Masya Allah ditinggali teh orang dia mah Gusti bapak-bapana sareng aa-aana mani kararasepnya sawareh ibu-ibu naga Masya Allah mani garelis di dia mah teu sawareh pan aya abdi atuh jadi geulisna laras gitu. Masya Allah Bu Pak ngawas sareng simkuring sing rileks sing santai sia kusabab rileks sinareng santai Bapak ngadangukeun ieu pangajian erek bari nyang hunyar teu bisa nya euy komo nya teh nyang seung hunyar erek bari barang dahar mangga bari barang dahar mangga gitu sok bari barang dahar erek bari udud rek bari ngopi rek bari nyaneut aya rek bari nundutan mangga da ayeuna dina pangajian ibu-ibu jeung bapak-bapak nundutan wajar teu wajar da naon da tunuh tapi lamun misalkan dina pangajian ieu mubaligna anu nunutan berarti eta teh kurang sare kurang ajar karek datang sebut kurang ajar ya Allah Bu daramang Bu aya semangat anu nyeri cangkeng aya nyeri bitis nyeri tuur nyeri beteng hayang gara balik anu kesel aya anu teu boga duit loba hutang terpasti jeung salaki aya raya di dieu kabeh cigana teh nya ibu semangat teh ka dieu semangat moal bobok ti heula moal kade ulah loba sireum di dieu mah nya apal sireum henteu di sisi bari ulahnya ayeuna mah alhamdulillah sok bari nyang hunyar bari sasarengan ngaji sare atuh karnawan cek abdi ulah cek abdi nya mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji ulah ka hiji lembur atuh ka hiji majelis ibu ieu sawios Pak ceramahna nyanyian wios bisi ulah ieu simkuring teh Pak dihujat dina Facebook dina YouTube lagi anu ngaliput dina YouTube siap-siap we cenah berenang loba gaya anu ceramah teh aya nyanyian sagala aya bodoran sagala da cek abdi lain loba gayanya kusabab lamun misalkan zaman kiwari ngaji teh dibarengi dengan candaan sok balalubar betul henteu budar cenah henteu bubar nunutan henteu nundutan tibra henteu tibra api-api kacai ngan teu balik deui teuing bener kacai ting dileg-leg ku jurig eta teh tah emang boleh cenah urang ayeuna keur ngaji seserian boleh anu ulah teh nyeungseurikeun anu emang boleh ayeuna urang seserian babarengan boleh anu ulah teh seserian naon teh berarti beri molotot ka dieu nyebut galona da seuri mah teu salahnya jalma anu seuri efek kana awakna teh jadi seger tah kunaon atuh ena loba jalma gering kurang sih jangan jangan pikiran teripuh laras gitu matakan ngaji sareng simkuring sorana bebaskeun sia hayang seuri der cing tarik hayang seuri der hayang nyanyi hayang bali ulah maksudnya bapak-bapak ulah dikakempit dina tikoro bisa jadi setruk sorana sia sok karek di mana tadi teh urang teh mapai kan ingetan kene mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji
majelis anu masjid ya henteu karasa capena sabab make kendaraan betul aya nu ka dia naik mobil aya naik motor berjalan kaki dibere duit ku Pak Kades 10.000 5.000 1.000 meniwatir ari ibu kapaksa ka dia dipaksa henteu bagus kusabab karena tolab ilmu mah urang teh ulah kapaksa jeung dipaksa tapi kudu maksakeun ibu maksakeun ka dia ikhlas teh ridho teh coba simpuring bade naros ka orang mana itunya Wantah desa Wantah suka jadi simpuring teh pernah teh kasuka rame suka maju kas lemah sugih teh ieu mah kasuka jadi coba ibu-ibu jeung bapak-bapak orang suka jadi simkuring bade naros wios kira-kira dongkap kana ieu patempatan bade seja tolabul ilmi atanapi tolabul kejo sebelum itu mas seri ibu tadi nama rek tolab ilmu ngan angger cenah keresek masuk makalnya kamari simkuring ngaji aya teh ibu-ibu teh makar keresek beureum Pak cek abdi teh keur naon eta teh Bu keresek teh lumayan neng aya jeruk 3 asupkeun aya papais genep cenah jejelkeun kenai anu aya wadahannya Paknya da halal ieu ngan kadewe balik ka imah bongkar eta babawa bisi poho hanas di wadahan kabeh kana keresek digantungkeun dina paku menang saminggu aya papais buruk di dinya tapi insyaallah simkuring mah husnudon ka ibu-ibu sareng bapak-bapak bahwasana mangkat angkat ti bumi maksadna aya kajabi rek milari pangarati ngabandungan ceramah ti hiji istri anu geulis kawanti-wanti geulis teu da awewe atuh maknya kasepnya sanes abdi teh sok ningali dina TikTok sajeng dina Facebook cik simkuring rek nanya geulisan dina Facebook atawa aslina bohong aing mah anu nyebut aslina simkuring karek ge datang dedinya geus aya nu haharewosan ih aslina mah kos bayawaknya emang ibu cantik ceuk ibu juga bool ucing Masya Allah insyaallah nyabunya simkuring mah husnudon Pak ibu-ibu datang kana ieu tempat sejak bade tolab ilmu oge apal kana fadilah tolab naon cenah fadilah tolab ilmu teh urang tingali dina kitab Lubabal hadis saurna kumaha man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bih kana afdhala min ayyusalliya al-farqatin tadawwu'an maka sing sajalma cenah anu ngaji anu naon cenah Pak anu ngaji sakumaha ngajina baban satu bab saja hadir hungkul ngaregepkeun hungkul kana ieu patempatan rek diamalkeun atawa henteu siga ayeuna cicing hungkul kana mangka aya afdhala eta leuwih utama tinimbang salat 1000 rakaat aya di dieu bapa nu pernah salat 1000 rakaat mun aya mah eta hulu tinggalan di handapnya saking ku berat saking ku ripuh tapi ayeuna ibu sareng bapa calik dina ieu patempatan rek diamalkeun erek henteu alusan keneh ayeuna tibatan salat 1000 rakaat aya Bu araya timbul pertanyaan ti Ibu Titin aya Ibu Titin di dieu Ibu Eis Ibu Nur Bu Imas Bu Ai Bu Eti tengaran Eti aya wae di mana-mana Bu En aya Bu Yuli aya Bu Yuli Mang Asep aya Mang Iwan Mang Jajang Mang Aceng Mang Jajang aya geus teh aya eta bestseller cikananya Mang Jajang teh saur Mang Jajang teh naha cenah neng urang teh afdolan keneh tolab ilmu tinimbang salat 1000 rakaat mangkaning dina salat mah urang teh aya wuduna aya rukuna aya sujud nah gitunya tapi naha ganingan urang teh afdolan keneh tolab ilmu
Dijawab ku si Ece, apalah arti urang ayeuna salat 1000 rakaat lamun misalkeun teu dibarengan sareng ilmu. Nah, sok sanajan ayeuna Ece salat 1000 rakaat ari teu make ilmu nama salatna ge bakal sia-sia, ka nyeri-nyeri sirah, ka hideung-hideung tarang. Ayeuna sok sanajan Ece puasa teu make kana ilmu nama kakur haus jeung dahaga hungkul resbu. Ayeuna sok sanajan si Ece indit hajian indit umrohan teu apal kana ilmuna maka kur kaolok-olok duit jeung waktu semata. Betul Pak? Matakan beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu moal ditampi ku Gusti. Na'udzu dina kitab Zubat geningannya faqullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu maradudatun latuk balu sing sahaja ma siap nyebut ma ibu palih ditu aya bebaskeun suarana ulah dikakempit dina ti kono bisi jadi setruk. Siap nyebut emak siap. Sok siapa araya sing sahaja ma 10 orang masih kena ragunya. Sok anu teu nyebut emak balikna nincak tainya. Sok da kudu adil lamun kudu disada kabehnya. Sok sing sahaja ma Gusti maka seni Pak, maka seni eunekeun emak kos doma kitu mah nya kudu aya bedana urang teh doma ari doma mah lempeng sorana teh abong kena lalaki gede tanaga diheujeunkeun emak kos doma sok nya sing sahaja mah tah kitu aya eunekan saeutik ibadah teu jeung ilmuna maka ibadahna meniraing kos dombanya moal ditarima ku Gusti benar turuk tuk araya kene makhluk teh ieu teh nya beramal tanpa ilmu mardudatun melatuk balu moal ditampi ku Gusti. Matakan alhamdulillah wa syukurillah aina ibu datang kana ieu tempat sejak bade tolab ilmu maka yakin dosa urang sadayana dihampura ku Gusti. Kusabab dina kitab Tanbihul Ghafilin di mana-mana aya riungan, di mana-mana aya pangajian siga urang ayeuna kieu. Allah Subhanahu wa taala ngutus ka malaikatna pikeun datang kana ieu arek naon eta malaikat datang kana ieu tempat teh. Rek naon nya euy? Eta malaikat diutus ku Gusti Allah pikeun nyabutan dosa-dosa anu aya dina awak ur. Bapak kades karaos teu nuju dicabut dosa. Karaos teu Pak? Henteu. Da lamun karaos mah bapak teh geus pingsan, geus ngagoler di dinya. Nah make henteu karasa kusabab urang mah Bu lamun karasa mah geus pingsan betul. Kusabab gede kene dosana tinimbang awakna. Lanjut kamanakeun eta dosa nu meunang nyabutan tadi teh eta Bu malaikat nyabutan dosa orang suka jadi di bedolan di gembol di karungan dibawa ka ditu ka gunung ka mana cenah gunung naon berarti di dieu Ciremai dibawa ka gunung Ciremai barang kanepi eta malaikat ka gunung Ciremai cenah geus tibana maneh malaikat miringkid meuni naon cenah apa teh ringkih di dieu naon nya aya tuh ringkih sagala dibawa loba babawaan teh ternyata eusina teh dosa saha dosa orang suka jadi ari cek gunung Ciremai teh hampura malaikat ditinggali ti kajauhan geus simkuring mah geus teu wasa geuningan loba pisan cenah dosa orang suka jadi mah nya cenah hampura kaula mah moal narima dadi dieu ge geus loba dosa mah. Lanjut ke manakeun atuh cenah gunung lamun misalkeun ieu dosa orang suka jadi ulah kamanehkeun mah ulah bingung malaikat bikeun we ka ditu ka laut ka mana cenah laut naon berarti di dieu eueuh lautnya hah ka mana
ka Jati Gede ka benua atau benua moal kuateun pangapalidkeun lagi juga teh kemana teh urang ka Pangandaran we teh nya dibawa ka ditu ka Pangandaran arek naon eta teh malaikat teh rek mojae cenah lain rek micen dosa urang mana suka jadi barangkan nepi eta malaikat kasuka jadi kasuka jadi ka laut cenah ceuk laut naon eta malaikat wahai laut ieu teh simkuring teh mawa dosa orang suka jadi anu sakieu poharana cik kuda kumaneh tingali ditingali teh ku laut teh geuningan reuwas eta si laut teh dibukakeun teh geuningan loba aya dosa ibu Titin aya Bu Teti Bu Eti Bu Imas Bu Iyam Bu Nur Bu Yanti oge aya Mang Asep Mang Iwan Mang Jajang Mang Entis aya Mang Entis nah cenah geuningan ari namina entis meuni rimil kieu cenah dosana ge meuni seueur kieu pokona mah loba pisan dosa orang suka jadi rek ibu-ibuna rek bapak-bapakna tapi kina dominan kabeh dosa nu aya di orang suka jadi ternyata lobaan keneh dosa pamajikan kanu jadi salaki meni langsung rurat reret bapak majikan aing aya teu nya cenah meh ngadangun cik rek nanya ka ibu-ibu ibu rumah teh sih boga dosa ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maot moal ikam nih pede nya sakali ibu boga dosa ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maot moal meni pede ibu cing cager jawab teh nya ibu boga dosa ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maot da moalnya oh berarti orang di mapa sok minta hampura ka bapak teh unggal poe tara cenah Bu tah iraha teh minta hampura apa lebaran cenah Idul Fitri berarti yakin orang di mah marawat natrek bulan Syawalnya da lebaran dibeakeun dosana tapi insyaallah abdi mah Pak husnudon lah ningali ibu-ibu mah da tingali dina wajah nage wajah solihah hungkul imah wajah nage wajah surga jika nanti orang di mah tara nyarekan bapaknya tara tara langsung ibu sok nyarekan salaki bapak-bapak sok dicarekan tara atuh paingan baregang ya Allah ibu araya ari ibu sok molotot ka salaki atuh na osok mah nyepeur mosal ka mau kadeule atuh kitu mah laras kitu ya Allah Bu nah salaki teh make disentak teu bogaeun duit atuh nah make daek baheula kabaksa apa penuh dengan cinta baheula nya Pak Raya ibu ayeuna da teu aneh survei membuktikan bahwasana perilaku seorang istri zaman kiwari ka salaki teh kumaha saldo salaki loba duit jeung salaki eueuh duit beda henteu ceuk tong boroning ningali na beungeut salaki tong boroning prilakuna ningali beungeut salaki ge beda kacirina teh nah salaki keur loba duit mah kumaha kacirina kasep cenah teh padangukeun tah marah mai meuni seger salaki saha teh meuni seger ada bae salaki batur cenah seger mah anger we da salaki ibu mah geus genyur atuh apal genyur Pak heeh cenah da si ibu ge geus genyur heuh loba nu genyur di dieu teh kena genyur-genyur oge nu penting ngeureueuh ngaji Pak ngeunah cuma nya nu genyur ngeunah atuh eueuh ceuk atuh ya Allah Pak saldo beda ningali wajah salaki ge kasep acarina mah diteuteup ti kajauhan teh ya Allah kamu kok begitu bebaskeun ulah dikakompit dina ti koro sakitu sok karaokean oge unggal poe sok kamu kok begitu begitu nu teu disada tinggalikeun memandangmu tak bosan-bosan ari salaki keur eueuh duit kumaha salaki keur teu salah teh naon bapak keur ngagoler bapak teh ditoker kos ka ucing hudang sateu ieu tingali wayah kita salaki baten magus usaha ngadirinya mangalumuk kos seueuhaneun piraku kudu diduruk mah aya orang suka jadi nu ngaduruk salaki teu aya name rencana cenah neng ulah Bu ulah diduruk ge salaki ece leres kitu ibu araya ibu menjadi wanita itu luar biasa pi pahalangan loba pi dosaeun oge loba tah salaki ece itu salaki ece aya di dieu anu dekok teh ya
anu siga carangkat tahu Sumedang dibungahkeun ku ece luar biasa Bu, eta teh ladang pahala keur ece jihad ece teh aya di Salaki leres kitu kan kieu Bu. Saur Sayyidatuna saur sadi sok jeung palelolnya eta acan tuang teh sok ieu Pak abdi mah. Saur Sayyidatina Aisyah naros ka Kanjeng Rasul, ya Rasulullah, hal 'alan nisa jihadun. Jadi ya Rasulullah, apakah wanita itu masih diwajibkan berjihad? Saur Kanjeng Rasul teh naam, masih diwajibkan keneh, tapi jihad nate bukan dengan cara peperangan, bukan dengan cara pertumpahan darah, perkelahian dan lain sebagainya, tapi melalui apa? Salah satu nate nyaeta dengan berbakti kepada suami, membahagiakan hati suami, nyugemakeun hate salaki. Naon cenah pahalana ngabungahkeun hate salaki teh geuningan 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatat dipasihkeun ka ur. Aya di dieu orang suka jadi anu umurna 40 tahun aya eta teh full ibadah atawa henteu? Henteu. Tapi ayeuna ece ngabungahkeun hate salaki. Salaki saha? Salaki ece udah salaki baturnya dibungahkeun teh Bu, luar biasa pahala 40 tahun ibadah sun. Tong boroning urang mah ibadah anu sunnah, ibadah anu wajib oge masih kene sok di waktu-waktu. Ada di waktu-waktu teh dinaon sih Pak? Di elat-elat, di engke di akhir subuh. Ruasnya suka teu moal nyanyinya can siap suarana sok atuh ngadehem heula heeh. Subuh, duhur, kerepotan asar di perjalanan maghrib, isya. Bapak kades aya anu paling hoream salat naon Pak? Nah, keras seuri geura ieu Pak kades anu paling hoream salat naon? Tara hoream alhamdulillah. Nanya atuh ka satunya ka Pak RT atuh, aya Pak RT anu paling hoream salat naon Pak? Oh, kabeh cenah hoream kabeh. Pada teh mah nyebutkeun hoream subuh cenah henteu. Subuh hoream semangat keneh. Urang mah paling hoream da ari urang abdi mah hoream komo Pak. Osok aya we rasa hoream teh teuing kunaon da karena lagi ibadah betul Bu. Ibadah teh sesuatu yang dibenci oleh hawa nafsu tapi bisa mendekatkan diri kita kepada Allah. Urang mah kana ibadah teu pati beuki ngaji api-ap, sedekah pel, ari hayang-hayang kasur eueuh ti girangna. Ibu hayang ka surga, osok hudang ti peuting salat tahajud. Ari nu tara rek naon hudang ti peuting teh? Rek kiih, ari geus kiih naon? Atuh nangisang heula Pak. Maknya beres ieu langsung sare deui. Paingan bau kecoa orang dieu mah. Ya Allah, urang mah kaciri ya Allah ari rezeki hayang dibabarikeun ku Gusti Allah tapi dina ibadah urang teh hararese, betul gitu. Mangkaning Bu, lamun misalkan urang babari kana salat rezeki oge babar, lamun urang hese kana salat rezeki ge harare, komo lamun urang ninggalkeun akhirna teh kulusi kelobahu huis. Jadi kolot aja teh babari kolot hutang huis jadi loba huis saudara gitu. Matakan ibadah luar biasa. Neng abdi mah seorang wanita dah hese lamun misalkan erek tahajud, erek duha dan lain sebagainya teh boga budak 15 salaki hiji cenah urusaneun ripuh neng ibu mah teka buru. Nah aya inisiatif apa teh? Aya jalan alternatif nu tadi nyaeta bungahkeun hate salaki beunang pahala sabaraha cenah tadi? 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatat dipasihkeun ka ur. Karena saya juga tahu Bu, wanita itu tidaklah mudah, menjadi wanita itu tidak mudah. Banyak sekali peran yang kita perankan di dalam diri kita sampai-sampai kita tidak bisa membedakan mana capek mana gering, betul gitu. Datang boroning di luar imah Bu, ibu-ibu mah asup ka imah ge layeuna istirahat tapi karah malah stres leres gitu. Rek kumaha rek teh stres ece asup ka kamar Gusti nu Agung.
ret ka dapur ngalayah gerohaneun ret ka WC sesehaneun ret kaburuan ngalayah sapuaneun tengah imah beresaneun. Betul, simple tapi pikiran teu kaburu cenah neng ibu mah hese. Nu tadi aya jalan alternatif bungahkeun hate salaki. Bungahkeun hate salaki na kunaon neng? Babari Bu, hiji bungahkeun hate salaki mah ku akhlak urang. Leres kitu Pak. Karena Bu, secantik apapun kita, sebagus apapun badan kita, kalau misalkan kita tidak ada akhlak kepada suami, maka nilainya nol. Betul Bu? Bukan alis berukir, bukan bibir yang kudambakan, dia yang punya malu. Pan malu itu sebagian dari akhlak. Betul Bu? Tong hungkul awewe hungkul kata Pak da kabeh oge jalema mah nu ditingali tina akhlak, tina tata krama. Da ari jalema mah moal payu dagingna leres kitu, moal diarah dagingna leres kitu, iwal ti tata krama akhlak jeung adab. Sok meungpeung urang ngariung urang tapakuran anu mah babarengan nya panya. Doma ayeuna teu sakola domba tara ngaji teu ngabogaan tata krama teu kabogaan akhlakul karimah pan geus puguh eta mah ku Allah ge harga dirina tina dagingna leres kitu. Dijieun sate ngeunah, dijieun deng-deng ngeunah, ditongseng oge dijual payu leres kitu. Kulitna dipake bedug cenah tah geuningan, tanukna dijieun hiasan dinding, buntutna dipake gagantel kunci motor leres gitu. Aya manfaatna sok sanajan eta teh doma. Coba urang naon manfaatna lamun teu aya akhlak jeung tata krama leres Pak leres gitu. Doma maka tai-taina aya manfaatna keur naon keur pupuk. Sok ayeuna tai bapa dijieun pupuk hancur eta langsung tatangkalan teh leres gitu. Ayeuna Bu luar biasa wale tara ngaji teu ngabogaan akhlakul karimah meujeuh pan harga dirina teh dina dahdirna leres kitu. Cenah mah omset dahdir wale teh nepikakeun ratusan juta leres Pak leres. Heueuh dahdirna walet dahdir walet ratusan juta. Abdi mah teu salah. Coba ayeuna dahdir ece iderkeun tong boroning dijual Pak disodakohkeun ge moal aya nu hayangeun leres kitu. Sakitu teh hewan leres Bu. Masya Allah luar biasa nepikakeun jadi bangke jadi mayit lamun misalkeun manusia henteu ngabogaan tata krama moal aya untungna moal aya nilaina leres kitu Pak. Ayeuna sok sanajan orai sanca henteu ka arah dagingna ku sabab haram cek agama, tapi naon anu diarahna kulitna dipake naon? Dibake bahan sepatu naon deui? Bahan tas, bahan beber teh geuningannya. Komo kamari jaket, ayo jaket naon kulit orai. Kamari kan keur usum naon teh Pak? Kurbannya. Kurban. Mencit can beres eta banar kulit mah geus ngadadagoan bener Pak. Sugan aya jalema aya nu maot keur di pulasare ditungguan ku banar kulit. Bade diical mal ya kulitna. Moal terus gitu. Berarti jadi tapakuran lamun misalkan orang sebagai manusia tengah gaduhan ilmu tengah gaduhan akhlak naon atau orang pulunganeun teh leres gitu Pak. Matakan akhlak luar biasa kan tenan dina wanita. Secantik apapun kita, sebagus apapun kita, kalau misalkan tidak ada akhlak kepada suami maka nilainya nol. Akhlak seorang wanita kepada suami apa saja neng? Kathiron jidan, seueur pisan. Tapi lamun misalkan diruntuikeun mada seueur teuing nya Paknya. Ayeuna sim kuring bade nyanak hiji akhlak seorang istri kepada suami yang sering diabaikan. Anu sakira-kirana leutik jeung cetek tapi bisa katurutan. Naon cenah neng? Bu, istri Kanjeng Rasul mah di mana-mana dipanyuneun atanapi dipanggil ku Kanjeng Rasul teh sok rengkuh. Sok naon cenah? Ari rengkuh teh kumaha Pak? Dodongkoannya
ya Humairah labbaika ya Rasulullah. Nyabak itu lain nyeri betengnya tapi rangkuh di mana-mana ngalangkung payunan caroge na teh geningan anjeunna mah sok moyong kod naon cenapa naon ari moyong kod teh dodongkoan ari orang dia sok dongkok tara hareupeun salaki. Ya Allah salaki keur nongton TV bari ngagoler da katincak atuh beheungna cik atuh awas ulah ngahalangan daras kitu hese cenah dalamun misalkan ibu ayeuna dodongkoan hareupeun salaki mana teuing salaki aneheun ieu salaki pamajikan aing kunaon kadang bapak teh nyalahkeun kanu jadi pamajikan tah dangukeun pamajikan padahal perilaku pamajikan kumaha salah lamun misalkan ku urang ditelusuri gitunya kunaon pang-pangna istri Kanjeng Rasul payunan Kanjeng Rasul rengkuh payunan Kanjeng Rasul naon moyongko dan lain sebagainya kabayang henteu Kanjeng Rasul manggilna kos kumaha laras gitu Pak. Saur Sayyidatina Aisyah Bu suara Kanjeng Rasul itu berwibawa serak-serak basah kabayang teu berwibawa na kumaha eta Kanjeng Rasul dugikakeun istri Kanjeng Rasul ngalangkung oge meni popoyong kodan kabayang teu ari salaki ibu sok kumaha manggil ka ece sok nyebut ngaran kadia seteni pangnyiankeun kopi laras kitu ibu mun dikitukeun daek teu popoyong kodan hareupeun salaki teu pan ari Kanjeng Rasul mah Pak ya Humairah anu berkemerah-merahan teh mawarku yang cantik ari ibu sok disebut ya Humairah tara atuna sadar diri we maknya disebut ya Humairah laras kitu hese cenah euy eta mah hiji deui ibu aya akhlak seorang istri kepada suami yang sering diabaikan sepele tapi sering diabai kecil tapi sering diabai cetek tapi sering diabai naon cenah urang teh sok poho Bu urang teh sok wani teuing hitut hareupeun ibu sok hitut hareupeun salaki osok ari bapak osok hitut hareupeun pamajikan tara cenah gaya tara komo rumah tangga 10 tahun kaluhur mah ngomong lain ku biwir deui kuliah kita ngomong teh ibu wanita sih hitut hareupeun salaki pas anyaran kawin henteu nya di dempet akhirna kumaha da teu katahan nu salah mah bapak-bapak cek abdi mah da nah cenah jeung nyalahkeun kanu tiisnya lain Pak bapak itu harusnya menegur perempuan bapak istri bapak dengan lembut laras kitu lamun misalkan pamajikan ngalakukeun hal anu kirang sae teh kadahna diteg ku bapak sok ditegur tara pamajikan lamun salah tara ning teu wani tak ulah kitu nyaeta jangan ada di dalam pernikahan di dalam rumah tangga salaki sieun ku pamajikan lamun misalkan sieun salaki ku pamajikan hilang eta teh Pak wibawa salaki teh leres kitu matakan kudu daek bapak teh carekan we tapi nyarekan ge dengan indah nyarekan ge dengan lembut ulah nepikakeun sasentak sesegong leres kitu Bu leres kitu karena wanita mah ya Allah Pak wanita itu makhluk halus lain jurig lain halus lembut tong boroning dicabok tong boroning ditajong tong boroning dicolok deh tong boroning digebug Pak wanita mah dicarekan oge nyeri hate leres Bu ya Allah eta si ibu init ka puskesmas init ka rumah sakit Pak cing pang periksa ke cerita dada teh meuni nyeri di ronsen teh aya we salakina keur bolotot rewas cenah ku salaki matakan Pak ulah sentak-sentak anu jadi pamajikan mah nya kudu lembut siapa lamun erek negur ge harus dengan bahasa yang indah dan sopan ku abdi contohan ye kieu ibu misalkan hitut hareupeun salaki ditahan-tahan teh saminggu cukur keluar teh tika keluar seuneu eta mah kohok langsung eta si kasur oge kieu Pak carana jelegur aja hitut cek bapak teh kieu apa itu teh bunda daek bapak nyebut gitu entong Pak kudu daek ayeuna mah apa itu teh bunda pan ibu teh era atuh dikitukeun mah maknya dikieukeunnya apa itu teh bunda hitut ieu teh lentok moal mungkin gitu
pan beren dijawab ku aja teh ini teh kentut ayah. Bunda tak kengeng kitu ieu teh akhlak bunda teu apal dina kitab kumaha kitu ayah. Coba cenah calik di dieu payunan ayah di dieu. Calik aja teh hareupeun salaki. Kumaha ayah? Kieu cenah bunda. Wala yasumu anfuhu minki illa taibarihi wala yasumu sareng ulah ngambe naon anfuhu irungna salaki minki ti anjeun awewe illa taibarihi kecuali ambe anu seung ambe anu had. Bunda saleresna mah bau kelek bunda itu jangan sampai tercium oleh ayah. Bau sungut bunda itu jangan sampai tercium oleh ai. Apalagi ini kentut bunda ditodongin ke benget ayah, tidak boleh. Leres gitu ibu bau kesang ya ulah keambil kamu hitut sok yeuh jalema nu geulis hitut bau henteu bau sarua nu geulis oge da ka mana mamawa kloset naon klosetna ka ieu sumut kita eta teh kloset ece dibawa ku urang teh luar biasa. Ulah salaresna mah neng hese euy ngaeureunnan hitut mah geus jadi kabiasaan malahan mah ayeuna mah mun teu hitut sapoe teh sok ditanyakeun ku salaki teh inungna nah cenah-can hitut poe ayeuna mah amaklin ka bapa hese abdi mah geus nini-nini cenah klepna ge geus ruksak geus eueuh kuncian teu dihayang-hayang ge bijil sorangan. Hese nya berarti urang cobaan bungahkeun hate salakina ku ieu ku dangdanan. Ibu sok dangdan tara sok dangdan tara sok lamun mereka kondangan nya euy sok lamun mereka rajaban angger we dangdan di imah masuk make kutang lebat cetian eta kutang hiji-hijina lainna diganti geus pegat teh karah dicangreudkeun make cantel betul gitu. Di Sukabumi mah Bu ari bajuna teh aralus ibu-ibu teh nya mun kaluar ti imah mah ari di imah namanya make daster sami di ditu mah daster lagi kohok Bu sarwe sami berarti orang ditu ge nyontot ti dieu cek abdi teh buku naon make baju teh make bororutut kitu teuing neng beuki rangsak teh piki ngeunaheun tiis buuk ririaban kos kasetrum hebos bau jeng leungeun bau-bau salakina asup ka kamar balik deui Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ieu pamajikan aing atawa juri ieu dangukeun ieu Bu Eni ieu dangukeun Bu Yuyun Bu Ita kabeh araya Bu Ai pokona mah dangukeun ieu pamajikan batur mah seungit teh penting teh make hand body imader make autan atuh diletak ku salakina pae karacunan ya maksudnya rapih lah hareupeun salaki urang teh kudu sadar diri leres kitu. Siti Khadijah mah Bu keur magelis beunghar resep dangdan ari urang akhlak goreng beungeut goreng tara dangdan leres kitu atuh urang teh alus-alus dina dangdanan atana pita takrama nu tadi teh leres Pak. Kusabab ibu gedingannya simkuring mada ari kebenaran maka dah di naon Pak kada disampaikan walaupun sakit dan perih betul gitu. Ada kenyataan yang menyakitkan untuk perempuan Pak Bu kata naon neng geningan teu aya Bu laki-laki satupun yang menerima kita apa adanya itu tidak aku menyukaimu apa adanya wadul eta teh aku menyukai wanita yang natural pret leres gitu. Nah jeung perut pret ning salaki ece mah masih bertahan ejeng wadul eta teh maksakeun bisaan nyumputkeunana ece ibu teh percaya ka abdi sok urang taros ka bapak-bapak araya jawab sing kompak sing tarik siap sing jujur siap supaya pamajikan teh mikir jeung introspeksi diri Pak. Siapa coba bapak-bapak resep teh ningali pamajikan anu gelis tak sing tarik Pak daun kenai antep ibu cicingnya repehnya Pak sing tarik Pak kenai pamajikan mah meungpeung di dieu ya resep teh ningali pamajikan anu glowing resep teh ngambe pamajikan anu seungit cik di marodalan henteu astagfirullah Gusti seri ani ya Allah aing mah gudir gitu mah atuh mun dina game teh mah gudir mah
kagagah-gagah resep henteu ari nu henteu mah ulah loba gaya nya euy da ku sabab ulah loba gaya da ku sabab cantik teh perlu modal betul gitu betul tarimakeun pamajikan siga bangbung masa eutik Pak pamajikan abdi mah siga simeut neng tarimakeun siga simeut oge da cantik itu perlu modal erek treatment ka klinik erek treatment ka salon perlu lang namanya komodina rumah tangga perlu yang namanya dukungan suami gitu percuma ayeuna salakina loba duit ge Bu ari koret maka ibu leres gitu matakan teangan salaki teh teangan lalaki teh anu gede kan kanyaahna kanyut teangan aku aja nu burut ada yang gede mah kanyaahna lamun nyaaheun mah luar biasa pan leres gitu Bu teangan gitu dangdan kamari sim kuring ngaji salah paham atau masukan ibu-ibu teh ibu cenah tadi saya tuh dangdan depan suami saya tapi kenapa ya suami saya malah takut cetek aja dangdana kos kumacik ningali ditinggali ka teh Allah ibu cetek punten ya ibu usianya berapa saya 73 ya Allah eta buuk diriabkeun make bunga Pak di warna hejo cek abdi teh meni persis kos jagong eta mah ya Allah ditinggal teh ibu baheula meureunnan buuk diriabkeun make bunga alus teh baheul da ayeuna mah geus pinuh ku aya nu huwisan di dieu geus botak tengah oge baheula meureunnan alus teh baju make baju anu merecet teh da keur langsing keneh ayeuna mah geus siga nang kadi karungan apal nang kadi karungan beberhilan Pak kari nyabet ku bedog blug murag ka handap ditingali teh Allah ari awakna hideung make baju beureuh meni persis kos tangkil apal tangkil bajuna beureum hejo koneng dibukakeun hideung ieu maksudna rapi natural naon cenah natural cek awewe jeung lalaki beda ari cek awewe mah natural teh teu dangdan sama sekali nya punya teu make lipstick teu make naon halis teu make salaya ngan ada cek bapak-bapak mah natural teh kieu make make up mah make nya nya tapi ulah naon ulah medok teuing cenah tadaungkeun ulah menor make halis tipis-tipis make bedak tipis-tipis sok sanajan teu medok teuing tapi betah kitu katingalina teh leres Pak ciga bapak lah enak ningali abdi kumaha leres gitu jadi ulah berem-berem teuing ya Allah ieu mah Gusti hayang dangdan hareupeun salaki maksakeun pipina ge diwedakan make wardah eueuh teh panona ge disedoan sedo make spidol hidung biwir nage dilipenan kelek nage disemprot tan ngomong nage bari cacadelan anu cacadelan di dieu anu cacadelan bapana bari cai bari nyai bapana bari kopi bari pipi bapana bari tuang teh bari tumpak da salaki ngahuleng anakna ngahuleng inung jeung bapak ieu tumpak naon cenah motor teu boga kitu dangdan hareupeun salaki dangdan teu bisa neng ibu bagas nini geus kariput diwedakan teh lainna geulis kalah ciga dodol bulukan kudu kumaha antuh nu tadi berarti Pak akhlak itu di atas segalanya leres gitu bungahkeun hate salaki ku akhlak urang leres gitu urang teh keur di Pangandaran tadi teh nyapanya jadi karah ka mana-mana ditingali deui ku laut Pangandaran teh geuningan aya dosa pamajikan kanu jadi salaki naon cenah dosana geuningan loba orang suka jadi mah anu osok ngahutang tara bebeja ka salakina ibu sok ngahutang tara araya itu jelema teh rek disebut ceng-celengan da ngariceupnya ibu araya sok ngahutang tara bebeja ka salaki ari nu tara kumaha barokah hutang di dieu Pak pamajikanna Pak ka mana hutangna aya emo ka dieu aku beli loba nasabahna di dieu geuningan ya Allah Pak ayeuna naon ngaranna teh nya matakan anu geus nararamut dan anu geus manggeus meureun kumaha deui nya urang mah anu geus ararapal anu geus lalunas mudah-mudahan atuh urang teh tong nyeum deui matakan ngadoa teh ka Allah teh kieu ya Allah
sigana teh abdi mah teu cocok balangsak teh ya Allah. Nah kitu abdi teh jadi tumatamut ka ditu ka dieu bisa jadi dosa. Leres kitu Bu, ngadoa teh ka Allah, mudah-mudahan Allah babarikeun milik rezeki urang, amin ya Allah ya Robbal. Ditingali deui teh geuningan aya dosa salaki ka pamajik, naon cenah dosana? Eueuh geura dosaan mah bapak-bapak teh hebat jadi mah. Ibu teh jawab atuh, araya naon cenah dosana? Nah terama duit neng salaki abdi mah beger wae, aya nu salakina beger wae cekekeun malaikat eta teh kudu dibedil cungcurunganana kagok. Terus gitu pan bapak matakan bapak menikah teh supaya tidak bisa melihat ka ditu ka dieu lagi, betul gitu. Pan salah satu faedah nikah teh godul basor matak ngaraksa kana panon urang. Leres Pak, leres gitu. Ayeuna dina nalika aya nu ningali nu geulis, ih meni geulis awewe teh euy, inget deui boga pamajikan jadi bisa ngaraksa kana panon. Pan panon teh biangna dosa nya banyak, biangna dosa, biangna maksiat, biangna ayeuna hadir kahayang loba teh tina panon. Ayeuna aya syahwat oge timbulna tina panon. Bapak ayeuna tunggala tingali dina HP anu buburahilan eta ge gara-gara panon. Ayeuna ningali nu sarareksi dan lain sebagainya eta ge gara-gara. Jadi panon teh bisa jadi sumber maksiat, biangna nafsu oge syahwat. Matakan aya laguna, dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke laut, dari mana datangnya zina dari mata turun ke kanzut, cenah kitu. Menderewasnya suka teu moal kadinya, da tidinya atuh anyar lagi asal lagi kadinya. Terus gitu matakan bisa ngaraksa kana panon gitu. Matakan anu sok balalager deui teh Allah eta mah cekekeun malaikat kudu dibedil cungcurunganana. Leres Pak, aya deui cenah salaki teh neng, cenah salaki abdi mah nguseup wae, aya nu nguseup wae di dieu langsung eta mah ka neraka. Atuh mah nyalauk diuseup ari pamajikan teh nya punya. Bukan mah riweuh cenah orang mana teh orang suka jadi mah loba pisan dosana. Kudu kamanakeun atuh cenah ieu. Aduh hampura malaikat ditingali tina dosana orang dia teh geuningan loba pisan. Hampura kaula mah moal narim kusabab di dia geges loba dosa mah. Lanjut kamanakeun atuh cenah laut lamun misalkeun ieu dosa orang suka jadi ulah kamanehkeun mah ulah bingung malaikat bikeun deui we ka ditu kasuka jadi. Balik deui ka dieu nya mangkaning mang entis teh terus bersih tadi teh terus didudutan dosana. Kari-kari eta malaikat datang deui ka dieu, tapi cek malaikat teh kieu, cek Gusti Allah teh, wahai malaikat geus di mana maneh euy, Gusti sim kuring teh geus ditolak ku gunung, ditolak ku laut, ayeuna lumpat deui kasuka jadi. Arek naon? Erek ngabagikeun deui dosa-dosa anu meunang nyabutan tadi. Tapi hampura cenah euy cek Gusti Allah teh ulah malaikat kusabab pikeun jalma anu karatolab ilmu ku kaula geus dihampura sakabeh dosana. Amin ya Allah ya Robbal. Gusti lamun misalkeun ieu dosa orang suka jadi ulah dibagikeun deui mah kudu kamanakeun atuh cobaan we cekelan ku anjeun. Naon cenah? Cekelan ku anjeun. Ari cek malaikat teh cenah Gusti dicecekelan we mah da meureun sim kuring ge cangkeul. Naon cenah? Eta malaikat bisa cangkeul Pak. Ari cek Gusti Allah teh kieu, wahai malaikat lamun misalkeun ieu dosa orang suka jadi geus dicekelan ku anjeun, nangtung anjeun di ujung-ujung jalan, nangtung anjeun di ujung-ujung gang, nangtung anjeun di lawang panto. Lamun weh aya jalma anu balik ti heula samemeh doa tah bikeun dosana ka dinya. Erek balik ti heula mangkana geus heula ibadah geu bae ditu mah. Kenapa si kuring mah teu maksa enak kursi geus kararosong teu maksa abdi mah ayeuna bapak ngiringan ieu acara ieu kareng saya henteu ngan meureun kitu we. Kabayang eta Mang Jajang balik ti heula. Mereka mana jang euy cenah Gusti teh cek malaikat teh abdi merek balik cenah tunuh euy tah atuh cenah mere dosa jeger kira-kira rugi henteu? Make rugi Pak.
da urang mah dosa mah teu kudu dibere leres kitu. Urang mah rumasa jalema anu loba dos keur ngaji ge sok loba hulanghul mikiran hut komo nu genut sok bekihi ari keur ngaji ge sok bekihi hilap namanya keur ngaji hitut. Mudah-mudahan tuh orang ayeuna sadayana kumpul ngariung dina ieu patempatan teh sing janten kiparat dosa urang. Amin ya Allah ya Robbal. Da urang mah rumaos seueur dosanya panya. Lamun misalkan dosa ayeuna aya bauan cigana teh moal aya jalema anu daek ngadeukeutan ka urang leres kitu. Urang mah jalema nu loba dosa, ya Allah matakan seueurkeun istighfar ka Gusti. Urang mah rumasa jalema anu loba dosa, ayeuna we urang teh ya Allah aib urang dihulangan ku Gusti Allah leres mah. Kurang kumaha Allah mah nyaah pisan ka urang. Ilahi las tulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahabani taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dzambil azimi. Tapi orang kudu yakin lamun misalkan dosa orang saageng kapal maka hampura Allah mah saluas lautan leres gitu. Matakan seueurkeun istighfar ka Gusti kantenan ayeuna dina bulan Rajab seueurkeun istighfar ka Gusti Allah. Kusabab salah satu amalan yang dianjurkan di bulan Rajab adalah perbanyak astaghfirullah rabbal baraya Allah minal khataya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Riungan orang sadayana mudah-mudahan sing janten kifarat dosa. Amin ya Allah ya Robbal. Pak lanjut Pak bade lami bade sakedap sim kuring mah alim lami teuing kusabab da tara diaramalkeun ieu nya. Urang mah da boga panyakit barho teh geuningan. Naon ari barho teh Pak? Bubar po. Aya nu leuwih parah cingho. Cicing oge po. Can bubar can naon. Cicing keneh oge enggeus. Oh, matakan dina pengajian ibu sarang bapak mah sok nyandak buku sarang pulpen supaya ditulis supaya teu aya nu teu hilap. Cik ayeuna nyaranak bukuna duh nya poho deui wae leres kitu. Berarti ima grup tumhiho. Naon tumhiho? Dugu India sanes mah ieu mah tuman hilap jeung matakan ngaji mah ulah lila nu penting singkat padat melekat ulah poho balikna urang mawa ilmu anuman sana jebut berkat biar menitarik kacirian nu jebut berkat eta mah ahli barang dah matak ngajina ulah lil nu penting dah daek initna dahar. Ya Allah pu sim kuring mah datang kana ieu tempat teu ngarep-ngarep kana berkat teu kana amplop ge teu najis aya amplop hayang lagi doa duit itu kudu gitulah pakades bagus ngarti Gus dibere teh tadi Gus nyun man bajana rek cenah ditamahan deui bi teh. Amin atuh ya Robbal. Ibu ngajina hayang panjang hayang pondok. Ari ibu resep kanu panjang resep kanu pondok. Maksudnya ngajina nya ngaji makane pondok nu penting jadi ilmu ngajadikeun amal dina kahirupan sapopo. Da menurut abdi mah ngaji makane pondok nu penting balikna urang mawa amal amplop. Abdi teh kacerina banget koropak. Gus duit gus benan gus amplop. Ya Allah bu abdi teh nya tepangkeun abdi teh Awit Fitriani saha cenah? Awit Fitriani ti Sukabumi. Tebih-tebih ayeuna abdi ti Sukabumi hiji ka dieu teh seja ijabah undangan, anu kadua seja ngiring takdim wa takrim, anu katiluna seja silaturahmi
padilahna geuningan silaturahmi teh man sarahu ayub satalahu fi rizqi au yunsa'alahu fi atharihi falyasil rahimahu. Akasing saja manusok silaturahmi nu pertama ku Allah bakal diseueurkeun milik rezekina, anu kaduana bakal dipanjangkeun yuswana. Matakan urang teh kudu daek silaturahmi supaya panjang umur loba dulur. Urang sadayana kumpul ngariung dina ieu patempatan teh dalam rangka naon cenah? Peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Isra wal Mi'raj teh merupakan peristiwa yang sangat fenomenal, merupakan peristiwa yang sangat aneh, anu mana Allah Subhanahu wa taala ngawalan ku kalimah subhana hartosna maha suci. Subhana maha suci Allah yang di dalamnya tidak terdapat suatu kebohongan. Subhana maha suci Allah yang di dalamnya tidak terdapat suatu keraguan. Keraguan akan apa? Keraguan akan diisra dan dimi'rajkannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Kusabab di awalan ku kalimat subhana ngandung hartos bahwasana peringatan Isra wal Mi'raj kur bisa diyakini, kur bisa dipercayai ku make dasar-dasar kaiman. Moal mungkin orang sadayana kumpul ngariung dina ieu tempat lamun teu gaduh iman resbu. Moal mungkin orang sadayana kumpul ngariung dina ieu patempatan lamun misalkeun teu percanten kana peristiwa Isra wal Mi'raj. Urang sadayana kumpul ngeriung dina ieu patempatan teh buktos urang iman kana peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Ari Isra Mi'raj Kanjeng Rasul teh ti mana dugikakeun ka mana Pak? Ti Masjidil Haram dugikakeun ka Gusti Allah. Ti Masjidil Aqsa teh pan aya di perjalanannya, panjang perjalananana. Jadi Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi teh ti Masjidil Haram dugikakeun ka Gusti. Ari hartosna Isra teh naon cenah Neng? Isra Mi'raj ari Isra teh naon hartosna Pak? Dina tafsirana teh geuningan aya sairul lail teh hartina perjalanan mah. Jadi perjalanan yang dilakukan pada malam hari eta ngaranna Isra. Siap nyebut Isra. Setiap perjalanan yang dilakukan pada malam hari eta ngaranna si ibu kawarung indi teh peuting eta ngaranna si bapa ronda malam-malam berjalan kaki keliling kampung eta ngaranna si ibu jeung si bapa pasea bubuntel baju indi teh peuting eta ngaranna ari nu ngeunah di dahar eta ngaranna misro. Jadi Isra teh hartosna perjalanan malam. Ari Mi'raj naon cenah Neng? Hartosna Mi'raj teh ari hartosna Mi'raj teh nyaeta naik naon cenah? Tadi simkuring ti handap naik ka panggung eta ngaranna Mi'raj. Cenah. Jadian deui. Tadi simkuring ti handap naik ka panggung eta ngaranna si bapa malam Jumaah naik ka mana? Kana kasur eta ngaranna Mi'raj. Jadi hartosna Mi'raj teh nyaeta. Pertanyaan selanjutnya, sabaraha lami ari Isra wal Mi'raj teh? Apakah satu malam, setengah malam, satahun, 200 tahun dan lain sebagainya? Sabaraha lami nya panya? Jawabanana aya dina surah Al-Isra ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi dina lafad laila. Jawabanna teh laila teh cek santri mah ieu naon teh ngabogaan tanwin. Tanwinna teh tanwin nakiroh. Kusabab naon make aya tanwin nakiroh di dinya? Wa faidatu dzikrihi bitankirihi ila taqlil muddati. Kusabab naon aya tanwin nakiroh di dinya? Kusabab untuk mengartikan menyedikitkan waktu. Dina Al-Quran hartosna laila sapeuting tapi kusabab aya tanwin nakiroh didinya jadi lain sapeuting tapi sakedeung. Sakedeungna sakumanya apanya? Samenit, 2 menit apa sadetik gitu tah. Samenit, ting 2 menit ting sabaraha? Jawabanana wallahu a'lam. Teu aya nu terang tapi dikiatan di dina kitab Dardir, dina kitab naon cenah? Ari bapak mun ngacai naon?
dahdir sama ima dina kita dardir dina nalika Kanjeng Rasul diberangkatkeun tina tempat kulemna Kanjeng Rasul ti Masjidil Haram duikakeun ka Masjidil Aqsa naik ka langit hiji ka Sidratul Muntaha duikakeun kaditu uih deui ka tempat kulemna Kanjeng Rasul tempat kulemna teh haneut keneh kabayang tuh pas sakadapna kos kumaha ayeuna bapak calik dina kursi bade ka cai indit balik tina cai eta tempat diuk teh geus tiis apa haneut keneh maknya geus tiis geus digemrong ku sireum manetingnya tapi kok bisa Kanjeng Rasul ngalaksanakeun Isra wal Mi'raj dengan begitu singkatnya nya Bu nya ayeuna tong boroning ka Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ayeuna ti urang ti Masjidil Haram ti Mekah ka Madinah ge da jauh nya Bu lamun kana kereta cepat ge moal ti ka 1 menit 2 menit angger we dina hitungan jam nepi na mah leres kitu kok bisa Kanjeng Rasul ngalaksanakeun Isra wal Mi'raj dengan begitu singkatnya nah nu tadi teh ada peristiwa Isra wal Mi'raj mah teu bisa diyakini ku logika leres kitu bisa diyakini bisa dipercayai ku make dasar-dasar keimanan tapi orang terkadang sebagai manusia sok hayang kaharti wae nya banyak kok bisanya Kanjeng Rasul teh ngalaksanakeun Isra wal Mi'raj dengan begitu singkatnya kok bisanya euy nah make bisa kitu nya euy naik naon Kanjeng Rasul tah simpuring bari ngawaler eta ngan turutan sasarengan siap sasarengan siap sok baturan simpuringnya sok turutan lamun aya ning eueuh araya Pak anu teu ngiluan balik na nincak sok lamun aya di desa Sukajadi aya sirem arek indit ka Bandung kira-kira nepi moal sirem 3 jam ka Bandung moal nah make moal da ini sorangan nya banyak meureun mah 3 jam makarek di mana karena dirinya paeh manten di jalan oge nya tapi lamun kieu kumaha tah lamun aya di desa Sukajadi aya jelema arek indit ka Bandung tuluy nyakuan sirem ini eueuh gawe eta nyakuan siremnya tah nepi di ka Bandung na teh pertanyaan lain jelemana geus puguh siremna nepi moal Bu naha da ngilu jeung saha jeung sirem teh jeung jelema begitupun Kanjeng Rasul sirem wae nu asalna mustahil 3 jam nepi ka Bandung kusabab ngilu jeung jelema berangkat jeung jelema bisa geuningan sesingkat itu betul begitupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kusabab dina tafsiranana aya kalimah tsumma urija naon cenah tsumma urija di dinya teh kan jadi fi'il madi na teh fi'il madi majhulnya jadi hartosna teh lain geus berangkat Kanjeng Rasul teh tapi diberangkatkeun kusaha ku Gusti ari buruk cenah naon saha eta buruk mah mangrupakeun kendaraan mangrupakeun variasi lamun ayeuna misalkan pakades gaduh mobil ditepelan stiker Doraemon lamun misalkan eta dina tanjakan teu naik si mobil teh nah Doraemon nulungan moal da naon da eta mah kur variasi hungkul jadi syariat na Kanjeng Rasul Isra wal Mi'raj teh sareng buruk tapi hakikatna mah di Isra dan di Mi'rajkeun nya teh ku Gusti kahartos Pak ari kahartos mana atos atuh urang rengse we kahartos urang atos tah mudah-mudahane urang sadayana kumpul ngariung dina ieu patempatan teh sing janten tambih-tambih kacintaan urang ka Kanjeng Rasul tambih-tambih keimanan urang ka Kanjeng Rasul tambih-tambih kataatan urang ka Gusti Allah anu tos taat mudah-mudahan sing diistiqomahkeun amin ibu cinta ka Kanjeng Rasul naon buktosna sholawat anu paling sederhana urang sadayana moal daek dongkap kana ieu tempat lamun teu gagaduhan cinta ka Kanjeng ayeuna di desa Sukajadi teh seueur pisan masyarakatna tapi tidak semua orang yang mampu datang ke sini betul
karena saanya-nyana jalmi anu hadir dina ieu tempat teh jalmi-jalmi pilihan hungkul, jalmi-jalmi anu dina hatena ngagaduhan nur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matakan tos yakin orang dia mah cinta ka Kanjeng Bu araya ngomongkeun soal cinta urang mengkol heula, ngomongkeun soal cinta ari bapak kantos bercinta teu? Kantos bercinta? Apakah cinta itu masih ada? Wadul geus karolot ge ditanya cinta moal ge aya, nu aya ge rasanya ibunya ka salaki, cinta ka salaki teu nyaho, geus mati rasa neng ibu mah ting nyaah ting cinta ka salaki teh. Kieu Bu, nu ngaranna cinta mah moal lila leres mah paling lila ge 1 tahun 2 tahun 3 tahun, anu ngaranna cinta mah bakal kakeunaan ku setan. Emang setan ngalebok cinta ece? Cinta mah moalil paling lila ge 1 tahun 2 tahun 3 tahun, nu ngaranna cinta mah but teu paduli cicing di saung buntut nu penting cin, teu paduli dahar jeung uyah hungkul ge nu penting cin, keur bobogohan panggilan ge ayah bun, teteleponan ayah gak papalah bunda mah balangsak juga, yang penting cin pret cek nenek-nenek. Bu araya cek si ayah teh kumaha bener eta teh bunda seperti itu? Bener ayah, seberat apapun beban derita hidup bersamamu ku kan terima. Leres gitu tarima we dahar jeung uyah ge ditarima leres gitu. Si Ece ngagoreng japuh, apa japuh di dia japuh dibulak-balik digoreng ge ditarima we lahar gitu. Leres ibu ayeuna ngagoreng japuh dibulak-balik, biar aku makan hanya sehari sekali daek teu ayeuna. Ngadahar bagus lagi di sangguan ya Pak mah. Biar aku tidur berkasur kain jerami daek teu merang aya namanya euy. Biar aku harus berteduh di pinggir kali daek teu aya mah loba reungitnya Pak. Asal engkau kan selalu menemani, asal menemani we. Tapi lipalila karasa Pak 10 tahun kawin gedingan kieu nya jadi jelema balangsak teh teu boga teh ripuh hayang sagala rupa rip. Si Ece sosoloyongan ngageter ka salaki, bapakna aya sangu ieu teh eueuh indungna, ari beas aya eueuh, ari dahareun aya eueuh, nu aya naon atuh? Cek si bapak, aku hanya punya cinta dan tak punya apa-apa. Gini ngarayakannya makhluk teh diajak nyanyi mah semangatnya, ternyata nyanyi aya non ceramah aya nyanyian teh lain loba gayanya, ternyata bisa ngahudangkeun jalma anu sare geus hareuy da tukang tegara de jadi kudu kumaha carana ieu mah harudang deui, ternyata kudu ku nyanyi leres gitu. Cinta mah moal lila leres Bu. Eta jalma nu lapar teh dinyanyian lainna karah wareg karah beuki naon, beuki lapar sosoloyongan cigarek paeh, ya Allah aing kumaha ieu geus teu kuat. Lelah diriku mencoba mempertahankan semua demi iya arapalan namanya langkah terbaik hanyalah ai alus ih meni asa terenyuh hati teh Allah meni narurut kieu nya simkuring teh asa kumanya Pak pakades abdi bungah pisan abdi teh ayeuna teh kaitungna teh ngorak keneh ari nu nonton itu pemain inti hungkul anu tos sararepuh anu saluhureun abdi tapi narurut we kitu nyebut hohoho nyebut hehehe teh bahagia sakitu teh sararepuh simkuring mah teuing geus karolot kieu daek keneh atau henteu tolab ilmu bari jeung nu dihareup teh ngorak keneh da abdi ngorak keneh teh Pak ayalah 15 tahun mah umur teh tapi alhamdulillah sing sarehatnya sadeananya perpisahan ulah kitu matakan menikah harus dengan ilmu, menikah dengan ilmu ibu dibere sabaraha oge ku salaki bakal narima karena wanita yang solihah itu adalah wanita yang mampu menerima apapun berapapun dari suami leres Pak. Dibere 2 juta sapoyeun ditarima ku Ece mah da solihah leres gitu
200.000 sajam diterima solihah eta mah Pak leres gitu. Ibu cinta ka salaki nyaah ka salaki teu bisa ngabedakeun deui cenah neng ari nyaah teh henteu. Ibu nyaah ka salaki tetep wajahna teu seperti peuting. Ibu sok sanajan urang teu bisa ngapung ngajungjung ka tanah suci Mekah sareng Madinah, urang teh kabagian Bu pahala ka tanah suci Mekah jeung Madinah mah aya di salaki ece. Nu tadi teh urang berjihad teh aya di salaki leres mah. Ayeuna ibu ningali wajah salaki ge atuh luar biasa. Ningali wajah salaki teh lir ibarat ningali Ka'bah. Dina pada dihampura dosa ku Gusti. Komo Bu ningali teh dengan penuh kasih sayang. Ari ibu ningali salaki dengan penuh kasih sayang apa dengan penuh kebencian? Kebencian. Salaki keur dahar ditotok, ya Allah ngan meakeun saung sia malah lebok wae jelema teh. Cik atuh usaha. Ulah Bu, kudu penuh dengan kasih. Tetep ya Allah bapakna itu salaki saha. Ari bek salaki batur aja teh. Balik deui aja ka kamar sorangan tingali bapana baheula mah bapana teh asak kaset kos Arjuna ari ayeuna anu geus dekok anu mah atuh nu ratanya Pak beungeut mah nya tali bapana baheula mah bapana teh asa gagah ari ayeuna geus ngagibrig leungna Gusti bapana baheula mah bapana teh asak seungit ari ayeuna. Tah dong gitu. Naon Bu? Bapak-bapak teh naon? Bau. Kos nu heueuh bapak-bapana resep cenah pamajikan nu seungit ari manehna bau. Ibu baraun naon salagi aja teh? Bau bako, bau udud, bau neraka, bau naga, segala rupa ya nih ya. Pak, matan, daukeun. Bapak-bapak teh bau. Naon cenah? Bau. Matakan rek sare teh make parfum. Ieu mah der make geliga. Atuh nyereng kana panon teh peurih, si aja teh peurih. Ieu Pak, salaki batur, memeh sare teh make ieu. Make kimono. Ari bapak make naon? Make baju partai. Buka des, si bapak sok ngake kimono tara teh wangi. Ya Allah salakina balik gawe teu make baju kieu, kelek teh si eueuh aduh lieur cenah ka puskesmas kunaon karacunan kelek salaki. Matakan Pak, memeh mandi teh, memeh sare teh iya salaki batur mah mani heula. Ari bapak sok mandi tara. Tara ibu beungeut tara mandi ya. Osok cenah malam poe Jumaah we tadi saminggu sakali cenah teh mah tos didawamkeun ku bapak. Mandi Pak, batur mah kieu disemprot. Ibu lamun misalkan kepala si bapak seungit bakal betah moal. Nah betah, makanya bapak itu harus menjaga sirah bapak. Karena ternyata di dalam sirah bapak juga ada loh bahan pahala untuk wanita. Leres Bu? Naon? Nih ya Pak, dari satu lembar buuk yang ece cabak dari hulu suami. Atuh sim kuring teh iya Pak, hapuntennya kasadayana sim kuring teh mun ngaos teh ka daerah anu kalalasar ari Majalengka termasuk kasar teu? Ka Karawang, ka Banten teu nyahueun caroge. Cete kumaha kudu ditranslate matakan hampuntennya ieu nu kalalasar sim kuring teh da kumaha daerahna harus gitu. Bapak sawios disebut hulu. Ya, atuh kana mastaka satu mantosnya kana sirah bapak. Nah, dari satu lembar buuk yang eueuh cabak teh matak ngagugurkeun kana 10 do atuh kamu mun gondrong salakina. Harus gitu. Gelang sirah teh coplok jeung huluna. Ari huis kumaha sarua huis oge buuk Pak entong ngeuletik hate. Harus gitu. Matakan urang teh dina pernikahan mah kudu saling memfasilitasi. Bapak hayang diusapan ku pamajikan hayang Pak atuna jaga sirahnya betul. Imarek sare si eueuh rek ngadeuketan karek ti kajauhan geus bau hayam, bau kulub hayam kumaha rek diules-ulus betul Bu kitu batur mah disungitan. Ari orang dieu kumaha mentetan bitis we bari make GPU dari ipu geus di kebon. Bu salaki ibu pantar kitu dipiceun tuh ibu dipiceun teu naha nyaah Pak lamun teu nyaah nu bapak teh geus dipalidkeun geus dibeungkeut ku karung ku karet ban diasupkeun kana cai dikerobekeun make batu luhurna supaya teu ieu deui ku baring geuleuh ka salaki. Tapi bapak ini dipertahankan berarti pamajikan teh nyaah ka bapak leres Pak. Ayeuna ge sabalikna bapak tetep beungeut pamajikan ti peuting. Da urang ge kudu Bu, urang teh asa cantik we kitu katanya.
asa cantik asa sempurna kene padahal urang geus ripuh kaayaan teh tetep banget pamajikan teh ku bapa sok ditetep tara Pak tara cenah geus bosan hayang ganti pamajikan entong patong kitunya tetep inungna baheula mah inungna teh asa geulis kos desiratna sari ari ayeuna geus loba kokoloteun inungna baheula mah inungna teh asa kararenceng ari ayeuna Gusti ditangkarakeun geus coplok nog ayeuna mah inungna baheula mah inungna teh asa mulus ari ayeuna geus pinuh kusing aya nu sing kayeuan di dieu si bapa mah teu apanya sing kayo matakan sok nanya peuting-peuting teh inungna alus eta malejing teh borelang padahal lain borelang eta teh naon alusna eta malejing teh tarotol lain lejing tarotol eta teh naon urut budug tong budug-budug langsung nyeri hate baheula keur nyantri disebut santri budug cenah padahal leungeun teh kieu Pak teu bisa rapet da cenang hungkul harejo matakan kenai santri budug-budug oge nu penting barorok makanya budug barokai geuleuh eta panyakit eta teh sim kuring tah hadus bina mah Pak tah hadus bini mah sim kuring ayeuna tiasa ceramah ka ditu ka dieu kaluar kota kaluar desa kaluar pulau dina taun dina sasi ayeuna ge insyaallah sim kuring kaluar pulau eta teh alhamdulillah ladang budug heul matakan ulah aneh lamun ayeuna aya santri budug kiaina oge bunga kiai nya teh kiai budug mun karunya teuing ya Allah. Jadi cinta kepada makhluk mah tidak akan abadi leres Bu kenai teu abadi oge tapi cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harus abadi sepanjang masa urang teh kudu cinta ka Kanjeng Rasul nah kusabab Kanjeng Rasul teh anu ngagaduhan sahibul maqamil mahmud naon ari sahibul maqamil mahmud teh nyaeta tempat anu terpuji ma makna terpuji ma makna mahmud Mahmuda sanes Pak Mahmud dirinya teh nyaeta aya asy-syafaah nyaeta syafaatul udma engkeun urang di poe kiamah kusabab urang sadayana teh bakal maut Bapak bade maut iraha teuing Bapak ti heula abdi paneuri atau abdi paneuri Bapak ti heula pokona mah maut mah pasti bakal terjadi orang kaya mati orang miskin raja-raja rakyat biasa Bapak Udin Bapak Iwan Bapak Jajang Bapak Engkus mati sadayana ge nu geulis maot mah maot komo nu goreng mah pangheulana beureun dicirian ku malaikat ya Allah anu genut milu maot mah nu genut milu maot anu begang oge milu ngagotong nu genut anu kolot milu maut anu ngora ge milu mungkus anu kolot ulah ka maut nu ngora mah kusabab ciri na maut teh cenah hiji buuk geus bodas Bapak geus bodas encan huntu geus mulai cararuti geus mulai teu aya eta cenah ciri maut teh geus murag huntu ieu diharalangan cenah sieun maut laras kitu mudah-mudahan urang marek iraha oge mautna rek di mana oge mautna mudah-mudahan urang teh maut teh sing nyanak iman sinareng Islam husnul khotimah nyandak amal anu sae insyaallah kadituna ka surgana Gusti amin ya Allah ya robbal engkeun teh urang teh tos maut teh digiring ka padang mahsyar anu panas luar biasa teu aya nu tiasa nulungan iwal amal keur di dunia matakan kabayang urang amal teboga budak anu soleh teboga ngan kur bisa ngarepkeun syafaatul udmati Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi matakan kacida rugina jalma dina poean syafaatul udma teu kabagean syafaati Kanjeng Nabi tong broning kabagean syafaati Kanjeng Nabi ningali ka Kanjeng Nabi ge teu bis aya kitu jalma nu teu bisa ningali ka Kanjeng Nabi aya saur Kanjeng Rasul wailun cilaka man jalma lam yaroni anu teu bisa ningali ka kami fi yaumal qiyamati dina poe kiamah saha eta ti Rasulullah eta teh jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca sholawat jadi dina nalika
jenengan Kanjeng Rasul disebat anjeunna mah ngabetem henteu ngawaler sallallahu alaihi al-bakhilu mang dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Jadi jalma anu pangkoret-koretna lain jalma anu loba hartana bari tara disodakohkeun, tapi jalma anu pangkoret-koretna nyaeta jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca sholawat. Ngabetem mah kitu. Oh ngabetemnya jika si ibu eta ulah di urang teh ulah suudon ka batur bisina si eta mah ngabetem teh bau peuteuy gitu, bau kanu gigireun gitu nya. Ieu mah maksudna dina hate henteu, dina ieu oge henteu tah eta jalma anu cilaka. Naudzu. Allahumma sholli wa sallim wa barik sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sadayana sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Sadayana keluarkan suantana sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Allah fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Malam ini kita semua duduk di majelis yang mulia menghadiri panggilan cinta dengan hati yang bahagia. Allah barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna wa hasil. Ayo kawan kita semua ingat pesan Nabi yang mulia, kado indah Isra Mi'rajnya, ibadah salat yang 5. Allah lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna wa hasil. Ya Allah berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allah barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Insyaallah salawat orang sadayana dugi ka junjunan orang sadayana anu mudah-mudahan ngajantenkeun wasilah urang sing dijantenkeun umat Kanjeng Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam, urang sadayana sing kaangkan janten umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, urang sadayana sing kabagian syafaatul udmati Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Mudah-mudahan riungan urang sadas mengriungan di alam dunia hungkul Pak. Mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa ngariung di surga Gusti Allah. Rarajangan sareng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Dalam misalkan urang ayeuna ngandalkeun ibadah urang anu sakieu aya-ayana ya Allah, urang mah isieun leres kitu Pak. Tapi mudah-mudahan orang sing kengeng syafaat ke Kanjeng Rasul, sing kengeng magfirah oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ibu hapuntennya sakitu kalalepatanana, sakitu kabuktosanana, hapunten seueur kalalepatanana, hapunten oge seueur anu kanamina kasebatnya. Tapi mudah-mudahan orang sadayana sing tiasa tepang deui dina sanes waktos dina kaayaan sehat wal afiah. Kantenan sakadap di urang teh bade mayunan sasi Ramadan anu luar biasanya panya. Mudah-mudahan urang sadana sing tiasa ibadah dina kaayaan sehat wal afiah, urang teh supados tiasa ngalaksanakeun ibadah teh dengan tenang, dengan tentram, dengan sehatnya banyak. Sing sarehat sadayana sing panjang yuswa tor barokah, supados urang langkung-langkung tambih-tambih ka istiqomahan kataatan ka Gusti. Hapunten musa kitu anu tiasa kapihatur, hapunten tina sagala kelapatan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.